Tetangga tuh. Woi. Guys, berebetan gitu, guys. Duh, guys, Woi. guys, tahan, guys. Tahan. Aduh, hayang makati euy. Hari ogal mah masih tinggi. Heeh. Ngenong. Kawan mah loba. Macul tidak dar. Ada lepas. Tadi teh sih nanya. Aduh, guys, euy. Eta posting sama. Guys, foto mau, guys. Bah, orang nambut ku aja, Bah, dipakai teh, Bah. Iya. Iya balik ke Jogja, ini pasti muncul we. Tadi dia salah yang mah. Nya, Bah. Jangan dia, kenanya. Beli dong, Bah. Hah, gaduh lukut saya. Benar mau. Nambut si wae tuh. Ih, aduh. Tuh, gede. Tuh. Mantep, guys. Can di Bandung ya, menang 2. Ya usapnya sama Bang Eno. Anu ngegoreng apa sama ibu oge. Ah, usahaan ya, Pak. Iya. Capek-capek yang. Si utar. Ikut busa eta. Hah? Ikut busa. Busa. Cakep penolong. Weh. Panas gojlak Tuh, kita guys, panas. maradak. Tetangga mah euy. Dipilihan euy. Parasir kita tahu. Coba ningali. Aduh, guys, maradak kali tuh. Uish. Tetangga mah. Guys. Oh, siap. Oh, guys. Oh. Apa ke oh? Tuh wis melengkung deui. Guys, canggih di Bandung, guys. Aduh. Ya itu mah naon lemas. Wah, ini mah guys, letik euy. Tetangga mah maradak duh. Oh, kaki hiji kita. Hiji ge dipilihan. Kalau tilo di dia. Ya kesareng jadi nyaring. Bandung heula. Jelema burung eta mah. Ya, Kang. Ngelok di pelak di usupan. Bandung heula. Itu ya. Dong teuing. Tuh, guys, kok anyar guys ya. Di etaan ada lautan guys. Kamari mah guys curug doang. Di lukisan. Bandung mah sakali we, seharinya datang lagi Angkat guys, euy. Terus kan ngalungun pisan eta. Malut guys. Serang guys, kade guys. Wah, sama guys. Grip guys. Enggak lupa kan jadinya euy. Jadi deui guys. Aduh. Bunang guys. Weh, guys, bunang lagi, guys. Aduh guys, euy. Mulai, guys. Mulai wae sih. Oh, sama. Berarti jadi ngamuk kelompok bule. Mana guys, marani guys.
Naik euy. Semalam teh. Badak euy. Ayo. Naik euy. Badak guys. Naik anjing. Tinggal lu kabubuk deh ah. Banyak kayaknya lauk nama euy. Jadi dia mau terawan Badak euy, kayaknya lauk nama tuh. Guys, oi. Naon atuh bisa teh riweuh wae. Ngejarna euy, ke bawah. Leutik lauk nama tuh. Untung weh, tengah ya. Nang lima nya. 5. Tadi mana geus 3. Bungkul bang. guys, kita ulang guys. Ini surima ya hari kedua. Tidak ada kiri. Oh, gua mau kiri gua. Menjauh tadi malah ngalung apa? Gas, oi, narikan wae gas, oi. Dia pegawai sumur, oi. Ah ya guys. Paud. Oke deh. Buat melangkiu. Usap hanap, kencah hanap tuh daik. Aduh, gas, oi. Aduh guys, tangannya berat terus. Aduh. Oh, tetangga tuh. Woi. Guys, udah rebetan gitu guys. Tuh, guys, oi. Woi, Woi. guys, oi. Tahan, guys. Tahan. Aduh, hayang makati euy. Hari ogal mah masih gini. Heeh. Ngenong. Kawan mah loba. Macul tiga dar. Ada lepas. Tadi teh sih raya. Aduh, guys, oi. Eta posting sama. Guys, foto mau, guys. Bah, orang nambut ko aja bah dipakai teh bah. Iya. Yo bani pajok, ya ingat pas muncul we. Tadi dia kalau yang Nya bah. Nya bah. orang dia kena dia. Kopi hidung bah. Kopi hidung. Ayo kalau gelasnya bah orang bawa ya. Gawin Ini kayak sesuatu video juga. Harusnya deket. Itu kau ini. Tah, naparekan eta kawari ge. Menang kurang erum, menang bagi kawari. Oh. Tuh, budak itu udah perlu ngom, menang 5 kilo mah. Yang ini kubaturan anak kemarin. Oh teh. Baturan dia. Jadi kayak udah kurangan. Orang kali itu juga motor ada 10 diusir. Pelatihan. Di warung. Kalau begini misalnya ya. Hah? Dia kayak sekolah di mana? Pakai di kita sore. Di mana? Belajar
dikit ngomong dikit dalam kita pamae. Aduh, itu ngopi mah. Keriweuh keneh cenah. Ngopi mah cenah. Ngopi. Ngopi cenah. Non. Di kopi godai Pak. Hah? Kopi godai. Soalnya geus anjir ya mau dipegat ya ke polisi ge. Menang ora hiji, menang buat itu nanti lu. Hah? Menang buat itu. Tah ieu cadi Bandung canaon jejer ge. Geus menang 3. Menang genep aneh nama golo dede. Bandung teh ge 4. So. Ada kolot, Pak. Bah. Nunggu sepet tadi aya 5an ulaheun. Da mau Ada cuma dia mah. Oh. Ulah di bawah motor. Motor bawa henteu. Can kana ulaheun urang. Barangnya nu boga parkiran ge jauh nyuruntul we. Motor ieu oleh dia cenah. Ibu dipegang si abah-abah. Cocing eta. Dia wawanyanan, bakal dapet jujur aing. Hah? Nyahoan pun jujur aing eta di dinya diumpaan. Kieu ya we. Ya ulah bah. Hah? Pina nya bener ge ulah mah. Aing nyaho wae. Wah, cenah pas dia nyahoan aing Ye. dia lauk ieu. Tuh bang ngabandul tuh orang hiji sabungkus. Di Oh nu ngetrik-ngetrik acan tuh nu laki tuh nu pangjungna nu kanan kadua. Kiri kadua. Anu mau menang mah terus emang iya jadi we menang ieu ge. Si amang iya tadi mau banget. Sarege nang 3 liliran. Batu teh eta mah eta nek di dinya mah teh aing Aing mah anu atuh aing balik nang harus oge. Nek pina urang teh saya panan aya urang nyeri hate sebenarnya mah. Ibu dulu wae. Kakara ba urang genep bulan. Atuh nataran kekuasaan dileupkeun ku aing ditu. Aduh nyanyakeun panyai lah sini kitu ge. Atuh badot teh disair oge. Lain mah nu hukum mah dihajar we sama teh sebenarnya mah kudu ngomong gitu teh. Aing nyawa tukang di bagong. Kamari si eta ka dieu kabul karek ngabanu di dia tah. Di telepon. Saha Lah, deui anu hareupeun masih piong teh. si Piong, Heeh, si Adut, heeh. ka dieu kamari. Dari panaon mah sebeuh mana teh. Ka dieu ka karek ke Bandung karek menang mun dipasangkeun hiji mah 2 ditelepon ku nuan tadi gawe. Atuh balik ka ditu. Jadi tuh modal ngahulang. Kurang bah keur kamarina saya 3 poe mah. Curug 3 nya Bandung beak 2, boro-boro nyangut. Tuh saya menang masuk di rakit itu tuh. Teh teh jauh teuing. Mana? Sakit itu jauh teuing. Da Bandung jauh bingung. Atuh udah jarak wae elok deukeut. Bae balah. Oh ya teh gua aing bebas perlu dilaan aing mah palang ngecengna. Wah, Hah? 4 kali anu teu beunang neuen nu teu heula gede mah. Ini ngaberebet. Kita nya pelatihan dah mah ajurat mah ka dia sok. Pada mau lumpangna mun yang lumpang mah. Kamari budak Peru mah eta tah. Ke restoran menang video, menang loba, di ditu menang loba. Bicara ku baturanna di dieu mah. Oke. Nu udah hiji. Jadi tira tuh. Waduh, Mari bae lo kalau gitu mah. iya kana eta tuh kana. Oke, balik kan detieur mah mau detieur mah. Kana apa? Bahana bae di luar koja tah. Aing ridho di luar koja masuk di dia. Ya ini bukan nama teu bisa heun lah. Heuh aingnya atuh urang nu masuk ke atoh nya. Kana grupeun dong, Bah. Hah? Kana grupeun dong. Abodoy kana grupun gitu heug aingnya. Anu ngusuk ayam li kurang anu ngusuk omi li kurang gitu aingnya. Aing sampai tinggalkan dan nanti dia sok uka peuting aingnya ngusuk tah. Aman ka aing menang 5 kilo man tuh. Di mana? Ada di nya. Ku lukut. Heeh. Datang ku eta si ieu si Ahmad si Roni nyakeun we pake kumahanana depan cuma jejeun. Oh, tinggal. Itu langsung. Berean heula sabelah deui teh kadang-kadang. Banget tadi di beran heeh. Layar Heeh, we. tinggalkeun heula kan. Ada penuh. Gede ngautna teh sapersa cokok heula. Gede mah euy. Hari siapa boy? Kalau dipaksa teuing atuh euy, kos tarik butuh wae yang butuh lauk kayaknya. Aduh. Iya, gede mah euy. Aya 2 kilo mah mah euy. Udah deuyeun bae suka 2 kilo. aja deui. Aduh. Kita mah kakak. Bule. Ya aing ulah dipaksa teuing. Payang. Bule.
gitu. Mayang, sambolannya kan jadi sambolan mayang. Wah, bukan saya itu, Bang. Ah, saya mau kepanyai lah yang aku sunar mau kepanyai lah. Cekele tadi. Tadi bawa kok awam. Jika puting hanyir, jika awan nama euy. Biasa no, sekarang mana? Sama dulu wae, itu sana mah. Wah dibongkar atuh kartuna atuh. Kamu kalau ke mana sana? Tong dibongkar kartuna aduh. Lagi payang ke kiri Asli kawan. amang iya tan mau eta mah tadi mau ngulang wae ya istilu liliran. Terus amang menang jadi panas kan apa ya. Era di konten. Padahal di titik bahasa tuh di nolok masih saya menteri mas. Di mana banget mas? Tuh di titik perahu. Wah itu. Tadi di dinya. Ya, Tisen tadi dinya. Didinya, Bang. awas yang di. Wah itu jalan ka mana jalan tukang gua. Ay lampu di pila teh kan itu. Amo kaya harapun pila kadinya. Oh kalinya teh. Heeh. Oh. Ari mau kan belok ke kiri. Gimana ke kanan ngulingan pila. Oh suka jorok pilanya. Hah? Kalau ke harapun pila kan. Dan pila teh kan langsung ka tongol kana harapun anak. Aya jalan kadinya. Ini pila. Itu penuhan. Mau double ganteng. Mereka mau gitu. Tadinya. Baik masuk. Mau ayo ka tidur ayo sa kalau lah. Tanding jangan orang pesawahan, jangan orang Cidahu. Cidahu ini pesawahan ya, Bang. Baik iya naon cacing saha tah?